Seperti biasa, sebelum menonton dibiasakan main subscribe dulu. Kalau tak subscribe, tak pecahkan HP kalian. Begini cara subscribe. Ayo main-main game. Heuh, ke dunia. Cik aku pang sekolah, ayo main-main game. Oke, ke dunia ieu. Bunga ulin ke mama. Terang peuting ge hese wae. Cik atuh geus kolot gen hayang main ge kituan. Ae, tunjuk keneh mah. Aing geus paeh ngameureunan moal bisa. Nah, dikait dadana geura. Heuh, tah nu mamah ku bapa dikait. Geus lah nang, pengen kopi. Duh, jajan halus euy, pasti ieu mah kana lauk gacor. Ye si bapak, hayo we ulinan joran. Ayo da resepna ieu. Di mana boga joran alus? Tuh meuli mah. Lah iya biasa ge osok make pangukur mayit. Ya atuh da meureuh ganti awe make eta. Lah iya kos nu meunang we laukna. Ye, boga bang. Naon sih resepna nguseup membosankan oge. Beda urang, beda hobi. Keren. Siapa nonton ke kamar bapak nangan ya balat jeung nguseup. Heeh. Nah, Geus bapak makan heula. Ah, siap. Luas dede. Wah, dede dede bagong. Gimana tuh bang? Ti mah terus hadiah. Cik atuh sing serius mang ditanya teh. 2000 malah. Maksudna teh arek ka mana? Oh ngomong atuh ti kamari geura. Sabar, sabar, sabar. Arek nang jelema teh diajakan musuh. Oh, arek neangan jelema keur nguseup. Daripada keur nguseup mah mang, mending urang neangan alat keur bongsayeun. Naon bonsai? Eta geuningan mang, anu tatangkalan geuning, nu teu dek gede-gede, anu kena teh jadina teh hiasan. Oh, naon nu kitu? Kabala. Atuh keur jualeun, teu apaleun sih si mang mah. Oh, yuk, nu bener. Bener. Yang satu ayo, yang ayo, ayo. Sini Pak kopinya. Heuh, sok tuh nya. Geus atuh Pak, ayo game. Be tuh mah. Ari si mama, kunaon deui kasopanan pisan. Nya makana ulah main HP wae. Lah kadeukeun. Tuh kan, eleh. Ah, si mama mah. Lah aing mah. Kunaon makan-makan? Nyaho lah loba omong, geus lah aing mah. Nya geus nam. Eh anjing, kopi puguh can beak. Naon balik deui? Lebar kopi can beak. Yo. Lah aing mangkat deui kopi geus beak. Cep, kira-kira nu halus naon? Geus ayo urang neangan nu kuliah ditu. Jangan ayo. Tuh, geuningan tuh. Ayo. Mana, Sep? Iya iya. Tah, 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 pelong. Ieu ngaranna bonsai teh. Sia kitu ka kolot goblok. Iya iya. Matakna sing aya apa? Ke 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 ke. Ari ieu nyongkot rek make naon? Eh, ke heula, santai. Boga ieu. Geus lah got, tong baca wae lah. Geus juga, iya iya, cabut. Geus tuh ya. Ah. Lah, Mang. Ke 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 ke. Manya bongol cewek di bongsai. Eh, si Mang mah tapaleun. Nu kieu nu pangalangkana teh mahal di hargana. Oh, nomor satu lah. Sok, lanjutkan bawah. Heuh, kela urang sakali lah. Geus bawa. Yuk. Iya, iya, iya tempat cocok. Jir, ha, kira-kira tangkalna kuat nya. Mana tali nu kieu, sah bae urang ajaran. Anjing ah, alus ya. Ke ke ke. Tuh tuh. Nah itu si si mana? Nah, waktu. Naon jiga bunuh diri. Bejakeun ka pamajikan yuk, yuk. Yuk. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aya naon? Itu Mang Darwis. Kunaon? A a a a a arek bunuh diri. Nu bener, Mang. Heuh, ayo geura milu. Wis wis turun. Baik ya tanpa lanjutkeun we. Ari si Ibi. Eh, astagfirullah. Geus lah cari cing. Ari sia wis turun. Arek naraon lah. Ah, turun, Pak. Hampura Bapak teh sok rewel, sok tara mere. Mang, mang, yeuh karungna. Hah? Karung. Heuh, jang, ke mamang ek turun. Pak, hampura Pak. Bapak teh sok tara mere ka hayang Bapak. Ke, ari mama kunaon? Bapak ulah bunuh diri. Saha nu bunuh diri ya si mama? Bapak Lin, Duka ye. Nya terus maneh keur naon? Nalian tambang terus di gulantongan. Ya, Sep, aing teh nalian tambang teh lain bunuh diri. Arek naon atuh? Ya, Sep, aing teh nalian tambang teh lain keur bunuh diri, keur ayunan teh budak eta. Oke guys, terima kasih sudah menonton. Jangan lupa di like, di komen, dan di subscribe. Begini cara subscribe.